Ayah naon, Bos? Kira eta da ngumpul di payun lah. Eh, uang bagus. Alah, uang bagus. Tah. Nu dagang ieu gabusna. Benar pot kade ringu itu di nyarunggu. Ya, ya. Pak. Di payun aya nu eta ngorowo. Kade sing hati-hati ya. Makanya kayaan di leweng gitu ya. Iya kade ah cing hati-hati waspada permana tinggal. Iya jeung urang sompra. Kade jang mi HP biwir. Nah, nu abdi geus kana teu ini. Eta mah teu. Ulah kakek manusia. Butuh berpipah lah ini. Sopo haran nira, uang bagus. Kayak antos sakena punggawa. Ya, kasep-kasep anjen resep rupet margasak. Iya, tak ada apa yang perlu diharapkan. Kepercis penguin, aduh. Kasaha, kata-kata, kepenguin. Hai bapak penguin lain, lain tong ame. Bapak jadi pegangan umat Papua gagapan. Padamu ya jema kasep gusti ya naon ai juga celeng jelema teu tiluan gusti disangka suung bae aduh jelema muni naker goreng pakut goreng patut banget banget goreng patut ah naon itu buta minta bako. Nah, ini nyebut banget. Nah, anak-anak kan. Kada cing hati-hati di lejar. Wow. Tenang. Ya, Dedi. Kabatur lagi ku kada lagi tuju. Papa Bupati Bandung. Zai, abi
yang ngakin ka Bapak Bupati Bandung ya. Sukasari dasan kulam kulam datang si kadut ayah pula dan larang cepat-cepat-cepat.
Ibu Bupati Bandung. Hari wae itu zaman Ibu Hajah Mia besok. Kaget ningali anu ngabedegah di payuneun. Ngandika. Kisila. Wilujeng tepang.
Iya. Oh, hei, Satria. Nonton. Nun, wong bagus. Ah, itu wong jelek tuh bisa ngomong je wong jelek. Oh, lho. Wong jelek sama wong genang. Sing, yang jawab ku sirik kayaknya. Atau jawabnya. Diajar itu kayaknya, Bapak. Tenang, itu teh. Diajar ngomong jeung ukuran itu. Lu jeung tepang, Om. Nuhun. Nuhun, saya tara-tara weh. Nanya, teh. Lain. Emang namanya teh sok rada jeung anjing aing gitu? Ya, Pak. Heeh. Lain eta da eukeur, lain nyahoan kitu teh mah. Omong sia mah geuleuh ka aing. Biheung sia mah biheung Islam. Manya Islam mah keikat. Budaya goblok. Nya tuh. Sia teh kamina-mina teuing. Nah, sia teh. Urang teh ngabogaan budaya. Naon? Sopan, santun, ramah, tamah, DP-DP, hanap, asor, tawado. Udah sih itu memitina. Ulah dilawan. Sarwa mau dilawan. Iya, siate. Eta anu hideung ngomong alus. Disangka anu kararitunya bisa ngarah ngomong. Kupa kumaha. Kan bae da kahayangna. Bungaheun teh hatena teh. Ku kitu teh keun antuk. Itu mah bunga, urang nyeri. Nah, aingan cekat terangan nunggu geburuskan kena rakat terus deket tu lah cu. Oh, anak pemajikan kurang-kurang nama. Oh, kurang. Nah, kudu dipaehan sih mati lah. Nah, Arisia. Sah sampai ada. Ngarang kau lah Desa Dewa. Wah, Sadesa jeung saha aing mah nyaho. Dewa. Aya anu tukang, ta ieu anu hideung sa kacamatan. Kuring ka RW. Aye kuring sa lembur. Sadesa, Sadewa. Sadewa belegung. Oh, Sadewa. Urang mana-mana teh deu. Deu. Itu tuh anu tanda tahlil urang mana? Lain geus rupa-rupa lah. Lain eta ku cawadanana. Lain cawadan ku apalan. Permana? Hei anu tukang. Naon? Haleluya. Beda adi mah. Naon teh artina? Aku siap. Mana yang nak agama naonnya? Sawadan. Sadewa anu tukang. Kuring Semar seh. Aduh ngarana anu semur. Semur. Eh, mar. Pantun. Ayah ta anu diikat. Kuring. Jadi. Wah, beres. Nyir, saya dibacok aing. Ayah itu anu tukang. Kuring. Si anu tukang main bola teh sate si Messi, si Messi lain hiji deui Ronaldinho Gonzales lain Rudi Hartono ta eta badminton sama wong ngendi sampean kaulah teh ti Bumi Rotau, Sawojat, oh, ti negara Amarta. Bumi Rotau, iya. Negara Amarta. Ada itu anu tukang. Sami, di tuulan. Di tu di mana? Si Calengka. Alah. Calengka. Pak Bupati namanya Calengka. Di kemana sampean? Kaulah tes apruk-aprukan yang nuturkan inung suku kaulah. Ya. Anjeun ceung apa asup ka ieu tempat dina harti geus jadi milik kaula. Heeh. Ha? Salamet lamun anjeun masrahkeun harta kakayaan maneh duit pakaian jeung sajawana. Allah. Ya, ceuk abdi ge perampok. Garong mega. Perompak. Perompak mah di laut. Nya, kudu bisa ngabedakeun. Hayu di darat, perampok. Nya. Hayu di dapur.
Tengejo Tengnyambung sama Jika nalamun maneh masrahkan harta kekayaan duit yang sajabanan selamat ngelewat tadi. Untuk itu, payahan baik. Yaan, Pak Agus. Kejam. Oh, nyata. Ya wajah lemah tegas murah ini. Kalau? Kayak anak-anak. Dan rumah tak menelabah dia orang pagahan, budaya orang. Rumah tak reus, kaya anak pakis. Naon pakis, Pak? Naon pakis, Pak? Si belegu. Pakis gini anu dina di leuweung ning cekah cekro si engkis atuh teme alah paguyuban ki Suna belegung pakis teh paguyuban dek dipasrahkeun ka Bapa Dewa gera eureunan sampean laku lampah ngarugikeun batur teh sabab cing inget yen aya nu leuwih alus ti batang kahirupan dunya nyata na akhirat. Ya, oh dunya hoja akhirat. Mun tong nyaritakeun atawa tong dicaritakeun amun sia can apa? Salat getara. Eta nepi ka kitu jelema. Mamawana teh anak asa pang benerna ai mun hirup teh. Oh. Ku asa pang benerna ge geus salah jelema mah. Laras. Sawah pasrahkeun. Ulah maksa sampai yang pilih ayam mamalah nu teu hade. Ya, ditanggung mamalah nu ka urang. Hayu itu mah tos ditekadan sih. Oh, niatan. Ih, sugane ku cara kieu teh atuh leuleuy. Pokona maneh datang ka dieu, hartina geus jadi milik aing, apan kitu ku pangeran oge di jabah aing ngadoa. Poe ieu bakal hasil. Heh. Bawa sertifikat tanah teu. Aya ge akte kelahiran. Iya. PR meureunnya. Nyawa sampean bakal ngalayang lamun teu dipasrahkeun. Oh. Lamun geus kana nyawa dina harti dek ngaroga halak ulah. Nyawa laras eta mah. Eta mah lain deui urusanana eta mah ngarupakeun ancaman. Keur sadewa. Saharunga ganggu ka kaula komo bari jenggala nyawa aya hak pikeun mertahankeun bela diri. Eta laras. Sok dipikeun naon rupa hal dipentak ku sampean. Semplakeun tak-tak katua paken sapegatkeun buk salamar. Kaluar geus sa tetes amekan sadami. Kaluar nyawa tina raga. Deh eta we satria teh. Eta kiri-kiri nyangka diri. Aya aing mah sok galap euy. Apa kon wani merang ngaku sadewa? Ora wani dening apa kulanang-kulanang. Aji Mulati tegak ke dia nya. Suram rata jaya merata. Nyekel sabuk bilang tato. Aji Mulati tegak ke dia. Ajak akan bacot. Dinulegan ya. Hei, hei. Kaluar getih satetes sama kan sadami. Kaluar nyawa tindak raga. Dek, ete we, satria ade. Eta, kiri-kiri nyangka diri. Ayah ini masuk galap, boy. Apa kon wani merang aku sadewa? Ora wani dening apa kulanang-kulanang. Aji Mulati tegak ke dia nya. Suram rata jaya merata. Nyekel sabuk bilang tato. Aji Mulati tegak ke dia. Ajak akan bacot. Dinulegan ya. Hei, hei. Wah, anu mana? Hei, kepir. Si harapan ku siak ke dia nya. Dek dipasrah ke dia ikut. Dia. Eh, dia najis. Jadi bacok aing mah. Sawia jajugan ku abdi, mun nur pakono. Lain hiji maneh sing waspada. Tinggali di hareup dina rungkul ringguy. Lah. Sirulit aing ka mana? Pan digadekeun. Sae, sae, sae. Sae. Sawias teu paabdigan, hali mun da wala mun da wala. Piraanan jelema. Hali tetes. Jaya anu tara salat pada kitu. Hayu jurus alus. Hayu kepung waktu buaya mangar. Saik musli. Dewa ya sikir, prong, skor,
Dibega ngalawan. Biasa nama sok pasrah. Biasa nama sok rangah. Kelaran jok enak. Tapi ayo na ngalawan ye jelai-jelai masa mana ya bisa-bisa 47 mana ya. Pasti. Hei betul. Hei hei ayo. Ayo. Halus jujurnya, lain jujur, cecungit ni masih. Nau nana si Sadewa sih, kuring, guru nak, guru nya, guru nya, ngai murid ngai gini ngai guru nak gulu, pan kito, murid bagus jadi presiden, pan guru mangger ni, sekolah. Sekolahnya. Dek kamu anak sih dek. Baru kena buat di udang. Alah sih. Baru kena murid cepat tu.
Iya. Yok, iya. Ayang nyaho. Diberi kaji kepada mana oke. Ela. Iya. Balik deui. Aduh, ai suka kan diundang. Ela. Balik deui aneh euy. Lain mana kakara aing buka musuh soleh. Biasanya mah terus kabur. Iya mah bageur. Bageur balik deui euy. Gera tingali gera aja gera tingali. Gera enjing acung. Gera aja gera tingali gera. Itu kali ya gila. Aduh mah kejengleh mah kejengleh. Ternyata Titi. Nah tidinya balik deui teh gera aja gera tingali gera. Geranya. Gera. Ya dulu jeung geunya. Goblok Titi. Mau ditanggap ini mah. Ada yang baru kada kumanya. Modal itu juga lo. Tewak saja. Aduh, dipalih dia Asep ini. Nah, didinya Asep setan. Apa? Aduh. Alah. Lah. Ya, oh di bobodo mah cicing. Oh, alah. Ngelempet weh. Kumana mun aing reuneuh? Jangan ke sia. Anu jo sia. Bungutan juga gitu. Goblok saya tidak dikah yang lain gitu. Eh tadi tadi kan jelemai. Ayo memangnya saya teka sep. Ayo ngaku awewe di udang-udang. Kekaya. Oh udah merekosa. Hari sebelah saya di udang-udang saya bebohon. Lawan satu lawan. Tarik nunggu nama gue. Adik, kamu ini. Woi. Hebat. Ayangnya, oh ini. Woi. Gerakan naon eta teh? Hah? Gerakan naon? Eta ketinggalina. Ini mah kakong hees oke sih teh. Memang aja nggak balangkan kau lah. No. Tapi dikersakan kau lah selamat lebih begitu. Anjen dek ngalah nyawa kau lah di pihelaan itu kau lah. Orang anak ikan bakal mutusakan jiwa ragani rakyat Jawa pusaka kau lah. Let's go.
Sunda Walak. Abdi. Hari. Ada yang kumalangan. Asyuk aja tekena. Ngegojo-jo sana beheng. Ada yang kumalangan. Hari mana nanaonan ngomong tadi gitu-gitu. Tidak terbiasa. Pak Ajo. Keluarga mana tuh teh tinya ti Pak Ajo. Si Muncang ya. Haji Ahmad Johara apa gitu ngomongnya. Dek jagong. Salah. Ibu Hajah Neneng nanti. Ya. Beda deh jeung urang Cikawung. Kumaha urang Cikawung? Diteuneutkeun Cikawung mah. Lain Om Sari eta Om Sari nongeng. Joy gitu. Urang Jatiwangi we urang Burujul. Beda eta mah kumaha? Atuh geuni. Atuhnya. Hayu Sinen meureunan hayu Sinen mah ari isuk-isuk pan eueuh wedakna teh. Nya. Dek nabuh ka Kuningan pelbah setopan ning di Kadipaten. Nya. Atuh geuning ka tukang beca. Nya. Atuh geuning Sinen ake mani goreng patut. Tadi weka. Kita merok urang teu. Ai ai eta geuning susuna meuni lepet. Jadi panggung meuni nahar. Goreng. Goreng digajel ku sapu tangan urang. Nah, kena gelis kena si jeng, no. Haling dol. Bade, urang panah eta jurik-jurik. Saya ulang. Bejaan si cepot ulah cicing harapun. Ah, us. Kade ulah cicing di harapun. Iya, yang ditukar. Rinya syukur atau. Siapa dia itu? Maneh nu cicing di harapun. Haling, haling. Kok kayaknya ketukang burung. Cuman yang erek erak. Gobrang, gobrang, gobrang. Selamat pagi. Rasakan jurik. Anu sok ngarasakeun masyarakat. Hayu geus beunang pingpinanna mah da kabur pasti. Nah, awas. Kasabut. Dulu aing coplok. Aduh, ketembak dulu. Parisa, parisa, parisa. Aya keneh ini euy. Aing geus matak teh. Ketembak. Heuh. Teu keuna. Heuh. Bohak teu. Heuh. Nyeri teu. Heuh. Mun bae teu nyeri mah. Sayang tumampar Raja Vega katiir pisan ti corona atuh ieu anak buahna nu ngulon nu ngetan nu ngidul nu ngaler paburisan kabur Gan, benar? Kengeng gan, lempeng pisan kena ti corona. Aduh, atuh da muridor na kabeh oge. Percaya. Dina mentangkeun panahu. Deweke melu latihan ngunggul baheula. Ya, ya. Pernah. Jarak 1 kilometer nembak korek api. Beuh. Nembak cung.
benang kan? Itu udah jauh waktu saya teh. Si mikir aja di nyana maksud. Benar, kan dia omong ke. Sama kebutin gue omongin ya. Ampun. Cukup pisahnya. Kemana ke? Hutang pati bayar pati hutang wirang bayar wirang. Modar siapa kenan aing? Hari di lemah tengah tulang. Kade sing ati atinya. Kena kau benyit. Astra jingga dawala mariksa rungkun-rungkun bilih ayah keneh musuh. Saperaptane pun iya Bima waos kekerot soca berem ningali Sadewa. Datan nira tangan teman dewa pangkinan. Datan nira tangan teman dewa pakulingan rana. Deui Sadewa anu nuju nyawangkeun nu paburantak nyata nu kalalabur Bima anu nafsu ti tadina kene edan bangsat aduh prakarya tang pati kabar pati budak wirang bayiran kalakuan teu bener ti iblis ya. Kenaon ieu teh Rakarya? Jerong tol bong sia. Sareuk seuk aing ngadengena. Nepi ka bogoh ka indung. Paduli aing teu boga dulur sia hiji. Asa ku ka bida-bida teh. Rakarya! Naon do saraya do? Wei, arek. Motor sia. Ngawiwiran kula warga. Aib edan. Binatang. Jingga dawala leungiteun Raden Sadewa malah rada curiga margi aya getih ngalukrah atuh ku kitu napruk-aprukan milarian Sadewa kitu kayanan padahal Sadewa dipalangkeun ku Bima anu make tanaga luar biasa. Tuna lampah eta kacarios aya naga luar leor dugi ka paburantak Bagong Banteng sieuneun ku ayana naga luar leor di ieu tempat kitu kaayaanana sang naga lumampah disatengah imah.
Menang rasmikiran ka putri anu kiwari dikantunkeun. Betul. Atuh ngadak-ngadak aya nu ngagubrag ka payuneunana nya eta Layon Sadewa. Kangga golor-gor kitu ti korona kunaon? Manusa ayeuna nepi ka geus murah nyawa jelema. Cenah ayeuna teu pangih maehan batur. Gusti tingali bujeng hingga kana lengkah wujud manusa kana utekna ati ningali. Rarasaanna teu moal kapangih padahal wong tua gawe wiwitan wong nom darma lakoni. Sing saha kolot anu nyeun kagorengan anak inju nu bakal engkak-engkak ka dina jurang katunggaraan. Ayeuna jaman jelema anu disebut cukup belengur balaganaya. Cukup belengur balaganaya teh teu beda ti ilmu lilin. Aika baturnya angan manehna leeh beak. Mamalana tina cukup belengur balaganaya teh nya eta jegor-jegor kabobondo. Muringas katitiwasan. Palalinter aing ngomongna mah, ngan kabalinger. Dat dina teori ngajedogna. Cicingna dina teori. Duduh. Alam geus kieu. Jaman geus kieu Gusti Maha Agung. Tongboro mah kajeng kajelema pasasatoan oge eta di bismillahan heula. Sami hirup namanya kulang. Sarua hirup. Tapi moal waka suudon. Beureun bua ieu jelema nu boga dosa. Tah eta. Da pasti aya pitulung meureun lamun jelema bener mah. Tapi moal goreng di kaula suudon ka jelema ieu. Hae kulang. Anu nyaho kada kajadian lintang ti manehna sorangan. Oh, amalna. Manawi.
rahmat pitulung Allah nyerengan, izin Allah, izin Gusti nu kagungan. Kaula teh ngabogaan cupu dina buntut anu eusi na tirta kamandalu. Nyaeta bisa ngubaran anu tatu, da bisa na maot teh kulantaran tatu wujudna. Mohon. Ruksak kurunganana, matak manuk na ngencar. Dek ditepung-tepung kendei getih, patepung dijeng getih urat, patepung dijeng urat. Daging patepung dijeng daging, kulit patepung dijeng kulit. Waras tu makaning jati-jati tu makaning waras waluya. Kalayan izin anjeuna, muncan pastina. Tapi lamun geus pastina mah kaula mah bisa nolak. Lir malam tu meraping api saciduhing matu sakacapi nyata. Iraden Sadewa dikeselakan tirta kamandalu. Lelemutanana kumpul deui nyawana jangira tangi itu kersaning pangeran lilir yang merbangun kayang impen sare sakedapa lilir yang merbangun kayang impen sare sakedapa geus aya tempat nu aneh di wae leuweung anu sakieu luang liwung. Ka dieu sakedap kaseh. Urang ngadongeng. Kaula moal ngaganggu jeung moal nganyeri. Yap ka dieu. Urang padu duaan. Naha aya naga bisa ngomong? Aramehnya kula. Yap, ka desa kedap. Moana naon? Dijamin. Aduh. Gila, ieu nempo beungeut nang ieu. Aduh. Oh, laras. Kaagungan pangeran dugi ka kieu Gusti. Ieu kitu anu disebut naga bonar teh. Isahan teh. Sanes ulah, sarif naga. Dupi kakasih deh. Kesa kedap. Ayat taros keunun, hakim tos netepkeun naon rupaha kajadian teu bisa jadi tanpa sabab hideup. Larang, aduh. Kaula keur ngalamun ai gubrag teh aya wujud rag-rag hareupeun kaula. Ditinggal ku kaula layon anu ngagoloh ngerti korona. Cing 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 cing. Naon? Kajadian anu kaalaman ku hideup. Satu acana tadi masing pati. Aya sababna pangeuna. Numawi kaula teh ditandasa usaha. Ah, aya we. Kolong. Ih. Moal pati-pati ditandasa lamun teu boga dosa. Tah dina soal dosa kaula. Mikir dugi ka ayeuna teu acan aya kasimpulanana naha naon dosa kaula mikir nyoreang alam ka tukang bisa aya laku lampah nu salah tapi diingat-ingat ku kaula acan kaula teh tapi naha bet aya nu nandasaki naon kajadian bari sanes anu liang saha pokona aya we. Dupi kakasih teh ngaran kaula Sadewa. Naon itu orang itu lemah jantung gitu? Saha den Sadewa. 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 Wah. Di mana hidup Sadewa? Kaula teh di bumi rotau
Nagara sanes daerah wewengkon dupi karek kepada sapun ku nagara Amarta. Kakasih teh Sadewa. Leres. Kunaon sampean? Anu mawi, Den, nun Gusti nu kagungan. Nuhun dijabah. Naon? Hay kaula teh saleresna mah hideup. Naon? Gaduh anak. Salira teh kagungan putra. Putra putri. Awewe pun anak teh. Oh, istri. Saha kakasihna? Dewi Srengginiwati. Dewi Srengginiwati. Leres. Aya tapun anak teh gerindang tunggalang layu. Ngingetan impian anak. Pun anak teh ngimpi. Di patamanan pernak sareng hiji jajak kakasep ngerempereng koneng kakasihna teh nya eta anu disaurkeun ku hidup nume. Sadewa. Tayeuna teh pun anak teh geus puting tega kana sare beurang tega ninggalkeun barang dahar. Waas lamun lompat ka tempat sare nangan ukur guguling di nu digugulung dipake tilam ka eling. Kitu we sasamata teh Sadewa, Sadewa. Den. Manawi luntur kolbu jemar mana? Naon? Panglanonganeun pun anak hideup. Supados ulah geger pekan teuing. Maksudna? Si panglanonganeun. Eh, dasana si dokter kaula mah. Cumuhun. Rupina ku tepangna sareng salira oge bakal sageur. Nuhun-nuhun upami kersa mileuleuhkeun. Mileuleuhkeun. Halo. Moal teu akei-akeian si Cepot. Dipilih meunang leuwih aing disangka ngipri ke. Rajin kawin teh ka anak naga. Sakedap di haturanan linggi dah, muka halangan ku gunung paling ditu dinya aya guha. Keke rupina. Kaula teh sanes waktos we, upami aya waktos biasa. Aya nama kaula teh nuju repot ye. Seueur bujengan, hapunten we pangersa. Punten, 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 punten. Den. Tulungan, Den. Wah. Nyeri hati aing. Tangtos atukulan. Oh iya, ningali bapak. Ningali wujud. Meureun kabaca hatena. Hatena kabaca ku kaula. Mohon. Cara meureun bapakna geus kieu komo anakna. Eta meureunna pikiranna teh. Tangtos pasti eta. Padahal lamun ningali anak aing mah teu gegerpekan da mudah. Halo. Beda. Kaula ngahormat kana keyakinan anjeun. Ngan lamun dipaksa engkena nungtur Raja Wisuna. Kehayang aing dihina. Lajeng ieu naga dudu naga samanea. Trusing madu trahing kusumah titising andana wirih trahing dewa kamanusa. Nyaeta meureumkeun panone. Matek mantra ngagunakeun aji sirep si Megandana. Den nira kingkang ngawatek acikang Den nira ngawatek acikang linewi Kang linewi Panglepikeun talatah kula kamanehna. Sabab kaula dina hate yakin lain dek niat jahat lain niat goreng. Maha tingali anjeuna. Bujeng hiya kana lengkah wujud manusia. Kana utek ati uninga. Maha dina sagalana. Nun Gusti upami leres aya jodoh. Dugikeun amanat kaula. Oh.
Sadewa kena ku Wisaya nyang kerek dina gawir kerek tibra. Halo. Kudu dipanggul urang ku. Lamun heueuh teh pimantunya peukeun nya pimantunya. Tapi teu nanaon demi Nyai. Nok. Ngahaja amarek datang teh ka patamanan di dinya aya bale-bale. Ya ama datang na hayi lain anu pangih dina impian di Nyai. Catur di jalana parantes dugi. Nya eta kahiji bale-bale anu patamananana luar biasa. Kemang-kemang warna-warni di papaya sumalar pantes. Lauk anu warna-warni. Cingkare bue bari cingkare kemang tarate. Air mancur serat. Aayaan. Bersih layar rumah. Bulis. Sada suarter kagara makaulanun. Cing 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 ya kanir no, kanir kebalun. Ayah nau nanti mana wayah tukang kagara mase kaulanun. Ya kanir no. Salamina aya dina lindungan anjeunna teu. Nuhun amah. Kalangan teu saha. Sidik-sidik masing surti. Teuteuk. Masing antep. Hade. Cing asak-asak yang ngejo. Di situ tung kamaga. Cing asak-asaknya nenek kusi kaduhung jagan. Cing, anu pangih dina impian cing naik teh iya naik. Coba, ama. Laras, larasnya pisan di mana penakna. Kayak tenang, santai. Kayak ngaku gase. Nya, sok tarik lantai. Cek ama cing asak-asaknya nenek. Bisi lain laras kia kau lagu sok tetep akur genjeng dina impian Nyai waktu papang sok bayang Thank you.
Baba. Bisa merhelang mun kieu mah carana da moal teu dibawa ku salakina aing keung sorangan mah gantosna kula tapi dahakna moal rumandang mah euy anak ieu tapi sajana kitu engga gugahkeun ya kelana-kelana ieu ayeuna wae cai cikopi larat cisusu Ya. Leuteun nuraraos canak ka dieu engke ku ama dicalukan cekeng ceuk ama teh nyai ieu canak leuteun ceuk ama teh sok ka ku nyai ka dieu canak ya ulah nitah mun sejen di malang kaula nu jig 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 init init ah.
usaha. Mana? Mana awana naon? Mana wis teh jalmi ngalangkung. Tujuh kula prik telepon teh. Ah. Naon anak ayeuna pompaler keun aing jeung ngaliuk. Tapi kadenge cek. Ya suara hitut mulai gitu. Brot, cer gitu tahu. Data baca lepot. Lajeng wae sang naga nyabut ilmu sirepna. Waras wae jati-jati cuma kaning waras wae deh. Aduh. Geus nu aneh deui wae ieu tempat. Mohon pulang. Nah bet kenyataan ieu kajadian teh da lain ngimpi kaula teh. Leres. Patamanan anu sakitu itu kemang-kemang warna-warni. Arendah. Aduh. Nepi ka maksa kitu naga. Kunaon kaula dibawa ka dieu naon maksudna? Dina kamelang da hidep teh nyangkere we dina gawir di leuweung mangkaning satogalak ngungku satur beuki jelema daging. Jadi kaula teh melang. Nyaah kurudeg sampe rupa hade patu teu nganyuk rupa teu menta. Bilih hidup panjang keneh lalakon numawi ku kaula dibantun ka dieu oge. Eta mah urusan kaula. Urusan kaula. Kaula yakin kana pitulung. Cumuhun parge teh pitulung. Ulah papaliwat anjeun jeung Rohmat. Diarep-arep Rohmat ayeuna disingkirkeun. Sanajan datangna ti kaula. Tapi yakin dina hate lain. Dek ngajodohkeun tuang putra ka kaula. Ya upami aya jodoh mah. Ya, ka orai deui we tong ka manusa. Alah, alah. Ai kudu nyarita mah kaula. Punten. Hayak mah. Bade mulih deui. Kaula rek wangsul deui, ka mana jalan? Mangga ulah papaliwat anjeun jeung Rohmat. Diarep-arep Rohmat ayeuna disingkirkeun. Sanajan datangna ti kaula. Tapi yakin dina hate lain. Dek ngajodohkeun tuang putra ka kaula. Ya upami aya jodoh mah. Ya, ka orai deui we tong ka manusa. Alah, alah. Ai kudu nyarita mah kaula. Punten. Hayak mah. Bade mulih deui. Kaula rek wangsul deui, ka mana jalan? Mangga, mangga, mangga. Oke, atuh urang ngaleukeut heula. Wah, moal teu lalai ka hatananana. Atuh banset mure. Oh, sagala aya. Seneng duren. Kolesterol. Kolesterol. Duh, geus apik. Aya dukuh geurah, sok batuk. Batuk. Ye presikan. Aya sirsak, haseum. Olah. Gulaan teu beuki. Aduh. Ya Allah. Kitu nya jelema geuleuh. Geuleuh. Jelema amak, jelema kecewa gitu. Iya, kecewa. Teu nanaon. Nyi. Kaula nuhun. Sanak leuteun ka dieu nu raraos kueh-kueh naon? Tapi lanama teu beuki. Aya bala-bala teh. Mayaya kueh. Saminggu deui geus teu dahar kaula. Kuat. Atur punten kaula nun, Ama. Iya, tak seneng Ama cai kopi dina batok. Duh, geuli. Mugia panjang umur. Diperlukan garam Inggris. Tapi no damel kaula nun punten atuh ngaleut heula. Oh, mangga, mangga. Ama. Sok atuh, kaitu, kaitu, kaitu. Punten ka kalangkung. Mangga, mangga, mangga. Dupi ieu teh tempat naon?
Ayo gitu. Duki ke arah rendah ke kemang-kemang warna-warni. Di papaya semalar pantas. Ah, pira ke tempat orang ya. Oh, pira ke kuha. Gitu, ayo biasa nata nama. Eta kemang naon begini caket kolam eta anu koneng. Oh eta teh serengenge. Kembang serengenge. Matahari. Dugi kah? Kumaha eta saha nu natana? Kunaana anu nu mae? Tiasa. Kekeke dupi itu anu nyengcen gawir palih ditu kemang naon geuning? Eta teh kemang malati. Kunaon nyengcen hiji? Cinta acan ligar, teu acan aya bangbara nu nyeuseup teteh. Eta teh, nya kumaha upami kaula tiasa metik eta kemang malati? Aduh. Ih mangga, mangga da teu jar. Teu acan aya bangbara nu nyamber mangga. Mangga teu acan aya bangbara nu nyeuseup aya nya mapalai. Nuhun. Aduh. Baru kana teu kaharti urang bae. Saek. Aing dia tukang yeun kata-kata mutiara. Tukang yeun puisi. Baru kana teh. Raja Gomal aing baheula keur ngora. Oh. Baru kana teh nyaho, baru kana maksud tujuan hatena. Sanajan di piningan dina basa kemang. Oh. Eudah, ngora heula kaula oge. Maksad deh? Sian kaula teh tukang puisi baheula deh. Puisi? Buah salak, buah rambutan. Tata. Buah kadongdong dan buah golek. Eta teh? Tak eta teh nami bubuahan. Saya pisan. Saya pisan. Saya pisan. Nyari deh. Raden Sadewa tekiat ku ajrih kalayan wibawa komara sang naga kaisinan mamalana tina katari kataji kapati-pati ku istri nyaita ku putri na iya sang naga nyuuh tina pangkonanana. Aduh sadaya-daya sepuh nyalakeun beuheung tangar teuk-teukeun suku genteng blokeun bari disik-sik di kunyit-kunyit dicacak di walang-walang. Rumaos kaula teh dugi ka luar biasa ngahinana. Tina rengkak tina rupa beungeut kaula eta teh mangrupakeun hiji panghinaan. Rumaos lepat ih teh yawios asih. Yawios dari rage panempo beungeut bapana kieu. Tapi bukti nama segitu je, laras pisan. Penastik kersayang tu mampar. Tukaya naon riwayat tadi. Ye sang naga tekacak celakan cisoca nasadewa. Jadi ubar. Kange ye sang naga leungit tanpa lebih hilang tanpa kerana. Jangelek. Si horeng ieu teh dewa Anantagana atanapi hiang Anantagana. Ngora cahya sesekar ningwang. Ngora cahya sesekar ningwang cahaya gilang gumilang. Kaula teh bebas tina hukuman hiji dewa nu ngalanggar. Baheula nya eta kaula teh neuneun kahadean ka hiji istri tapi teu kaindungna eta budak nya eta di tempat anu dilarang di sawarga. Kaula
bisapaknya tanah jadi naga. Kena kusupata. Mangke anjin baka. Pulih kajati kulang kasatur baka bulang di kasawarga mun anjin kacakrakan jalma suci. Dah. Puluhan tahun, tahu lagi. Iya jodoh nu mawa barokah. Mudah-mudahan hidup bra beber layar tarik jangkar parahu maju ke tengah lautan. Anjin bakal ngambang di sagara rumah tangga eta parahu di tunggangan ku hidup. Ulah rapuh, ulah ripuh, ulah ropoh. Angur cing repeh jeng rapih mun cai jadi salewi mun darat jadi salebak. Sapa pahit sama manis sabag jak jeng satanggung jawab. Ngamilik rizki nu jauh curug nu anggang datang nu caket geraka goreng. Cing bawa jodoh anu patotos. Jodoh salamet lahir salamet batin. Bra geramiang hidup dina sagara rumah tangga. Yuk ku ama urang rengseken. Urang ngalih tina alam lalagasan kana alam rimitan. Dage sidik batu turun kesik naek. Itu purun yedaek. Yuk diditu ku ama urang rapalan. Kabungahan jeung kabagjaan ieu tilu insan teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa. Anu jelas Raden Sadewa sareng Dewi Sengginiwati lir cai jeung tiisna lir seuneu jeung panasna ginugut tunggarasana jinulu sejen rupana. Ngahiji batin nya kengeng restu tirama nepikeun mulih ka nagara Amarta daerah Bumi Retau. Tuna lampa eta kacarios ieu kuntinali berata anu teras disedek kaleuweung. Nya eta dipaksa ku Raja Jayasura. Aduh, ampun. Dek lompat-lompat kumaha da puguh kahareup gawir ka gigir jungkrang. Mamalana ieu Dewi Kunti nali berata. Bade nekat ngagajeung kana gawir tibatan kudu karandapan ku hiji danawa. Sasamat dina manah kapandu Dewanata suwargi. Cerik batin cerik balilihan kumaha carana meredih kana asihna Gusti menta kana murahna anu makawasa sangkan aya jalan kaluar kumaha carana. Manusia ukuran sana jeung kahayang ijabah aya dinu maha kawasa. Jadi aing bulan madu di leuweung. Heh, mah anu agak. Dek disaranekeun dina gawir. Kabupaten Tarang Tarang Murang Tuhu.
Kerdi saya marahkan di Mandura bakula kuntil sana jan kula teu bisa ngelehkeun jago saya marah anu ngaranna Bang-Bang Sodak lanceuk anjeun balik nihil bari mawa kasedih tapi cinta tapi hate da puguh hate dipangpalerkeun ge Ese Kunti kagubah deui teh aya bejana yen anjeun teh cenarana Kunti teu kahalangan ku anjeun geus boga anak loba tapi ieu cinta anu nyantel dina hate ngajengjeun na angen-angen numpuk dina kolot Ese dipiceuna Ah, najan loba keur gantina moa cara jeung anjeunna. Ya anjeun teh ga ikhlas luluasan, lir anu putus harepan, no. Adah eta. Cobi. Gera pasrahkeun, gera ridokeun, hate anjeun pikeun boga salaki ka kaula. Nggih, nggih. Aduh, ampun teuing, nyanya sora. Da moal balik rumah tangga oge da puguh nogencang. Nogencang anjeunna nu sakitu ngagedurna cinta tapi kaula teu saeutik oge kaula teu karepan boga salaki. Kaula teh resep ngukut ngasuh incu, kaula teh resep ngasuh anu jadi anak sanajan geus galede ngasuh ku elmu. Kalayan kaula teh munga janji ka salaki kaula kitu ngaranana cinta saperti anjeun ka kaula, kaula ge ka salaki kaula kitu. Sanajan, sanajan ayeuna anjeunna parantos aya di beda alam. Alam barjah kenuan kaula tapi tetap aika satiaan maka simpatian kaula kerja di salaki moal lepas takuk hak sakitu anjen ularek maksa bisa ya mamalak no teh hade jaya surah ayak kajabai kudu maksa Kunti. Sadanya kabur tangtu disusur lompat di udang ke Mesir diberik sambil lain. Eh bagi perkawas si Pak Yedeng. Sagede nage tanda gawe we aja tekun iya. Tibakan tekaun pun tipung kata Bang Beas laksana kapidurian kajen pahe ngebalik bangke ngejam pada bugang kulai.
Aya bahan payah molotot. Ya, tenanaon atuh pek sakarepmu. Sakarep anjeun pek kan kaula ayeuna nganukur salengkah deui kaula terik notokeun kaula ka gada gawir digawir anu sakit turentul batu. Kunti ulah kitu, no. Mending oge urang silitungtun di sisi laut. Urang simbol kurasa kadege sini sebrok kurasa kasono. Urang ngobrol padu duaan, riwayat urang satu kangkun. Wah bisa denawa. Ait! Nah, tapi kamasa kurang ajar. Ya, segede naga tanah gak anjin, hah? Halah, kalau mungkin nulis kunti. Wah, eta punuk gerak. Buat kanyoy-nyoyan gitu. Ya, an senajan anjin gesak itu kakolot tanah eta kagelisan telengit. Punuk kangen. Awak kalah buki alus kalian momplok. Bagja marina sugema kaula hirup jadi raja maka tengkor namun bisa dibirin ayahnya. Hei kursi. Ia kejadian teh ayah nunyarangkan. Nyaita sami anu kursiri tungtun kurasa kayung yung. Cili ciwi cili jemel Raden Sadewa sarang Dewi Serengginiwati Eren-eren soteh tina Banyuwangi aya anu cocorowokan barang direret goreng kita teh ibu kita sela-sela rungkun katingali ibu na anu parantos terangsak angeanana. Wah, sampeanana baret cucu kalayan parantos aya anu awor-aworan ku getih. Gede. Ganta parah deui Raden Sadewa. Nyaeta nyabut panah. Nyanak jam paring hingga dilepaskeun. Kena pisan kana tikorona ieu Denawa Jayasura. Hingga Jangji Jayasura. Loh, kajin paeh ngabale bangke ngajam panabugang tibatan tekain tun tipung katamang bias laksana kapidulia. Dijabah sumpah nahia, kumasing patet. Murti! Gening duriat megatkan pati, Kunti. Tuh. Wah! Wajara menang-menang gusti petengah hati mira. Petengah hati mira. Paket penerahan ningali Tobat sah kanu suka anon bebela ika kaula lamun sahanapun ku kaula rek di aku anak rek di aku adi lamun budak keneh rek di aku anak lamun saluhur rek di aku lance saha Sadewa ngegajleng karung ibu Sadewa Sadewa ya tinggi bu nah ayah di dia ibu aduh ampun ting kitu gening pitulung nu maha agung pangajian ibu unjung deui
kasep anaking sadewa tersangka gening salama tidak tepapangi jeng bimanger anu mawi ibu putra teh aneh aneh kumahange putra teh bet tikorok di jotos kupan sanaka ngemasing pati itu makaning perlaya tobat tobat ing anaking tengtingan ya si kurang ajarnya fitnah nyamaksa ibu saha itu ibu raja ti nagara Kirtna si Jayasura baheula ibu teh keur lanjang pan disae marakeun manehna milu sae marang mun kaedanan tasi wewelak kitu kasep anaking lagu lama ibu nuhun naon rupa hapi doa ibu putra teh parantos jodohan tah sahaya tenger tah ieu teh sanesna bojo putra Srengginiwati anaki aduh anjra hinggang Puspita Arum tas liring sampira nomri Kadung kongas gandane mawe laras kasna nindria penak sareng ibuna bagja anu luar biasa teu bisa digambarkeun ku carita sarajan sakumaha endahna Mas. Nggih. Jodohna sadewa nyaeta ka Dewi Srenggeniwati putrina Sang Hyang Anantagana. Lalampahan sadewa rarabi urang cekapkeun deui ka dieu. Dirgahayu TPRI Jawa Barat. Anu ka-25 sakali jaya tetep jaya. Kemang tinetik sinebaran sari tutup lawang si bertangga.